Anaki legepkeun piuruk emak hidep sangkan hirup rahayu jeung berkah tur bagja. Anaking tiru jeung gugu pasipatan emak, sabab ciri sagala wanoja natra aya dina diri emak. Bapa bagja rumah tangga jeung emak, najan kadang sok manggih tunggara, emak tetep ngawula ka bapa, pinuh ku rasa katresna. Anaking hirup mah sadar jeung eling, mun hidep mah mawa wejangan emak, pasti bakal salawasna eling. Anaking hidep geus nincak mangsa dewasa, omat ulah kagoda ku hawa dunya nu kadang mawa cilaka. Bapa jeung emak teu boga warisan banda pohara, teu boga tanah anu lega, komo deui emas permata. Bapa jeung emak ngan boga doa, sangkan hidep hirup waluya dibeungkeut ku iman jeung takwa, bekel urang ngumpul engke di surga. Amin.